Alhamdulillah euy. Poe ayeuna teh si Uning geuningan geus rek balik ka Indonesia cenah, geus 10 tahun di Saudi. Ya geuningan can aya ngebel keneh wae nya. Ngomong mah rek minta dijemput cenah, kedeung deui. Tah geuning karak jadi omongkeun geus aya nelpon. Halo, Kang. Nya, Neng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana keneh iya? Aduh, iya, akang masih di bumi keneh. Emang nih ih, kumaha sih? Ya urang geus di Karawang. Ayo aku segera jemput ah. Ah, Meni lila mana di dia panas. Ah, antosan, Neng, iya rek OTW ah. Heuh, atuh geura nya. Panas kieu. Ah, ayo ayo. Iya geus kudu geura-geura dijemput ya, bisa ngambek ya. Beb, Jang, Ubed, Adi Jang, Adi lah. Bapak. Adi Jang. Bapak. Naon, saling. Pak. Naon, Jang? Naon? Juju. Heeh, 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 ya, ya. Kayak amun datang mama, bebeja ka mama. Ayeuna bapak rek jemput mama heula, mama nepi cenah di bandara, minta dijemput buru-buru nya. Ulin tong jauh-jauh, jaga jaga imah nya. Heeh. Nah, adek. Kudu buru-buru ieu mah ya. Sugan urang teh can nepi bandara. Ya. Meang teh meni lila-lila teuing, urang di itu meni dikerumut ke laleur, atuh lila-lila teuing. Yang pamajikan teh. Hampura, Neng. Ah. Cing. Ini lagi Neng kita datang dari nyamona. Oh, nyelain dadakan da urang ge ieu ge da gegeura puguh. Heeh, tumben we ieu meni cepet nepina. Nyaho da urang make pesawat tempur, cuma mun teu make pesawat tempur urang mah gegeura ieu. Eh, iya uning lah nya. Eh, maaf nya. Teu tiasa salaman geus bau gorengan. Eh, saha ieu? Neng, ulah kitu ih, nyerahkeun. Ah, koni atuh ah. Ya paling ge aya naon ka dieu ge. Oh, mohon Ibu, bade nongkap di Arab ya teh, mohon. Eh, iya istirahat dulu, istirahat. Nah, mangga ibunya, bade istirahat heula. Ih, meni sombong bae di Arab teh nya. Eh, nang ya ka dieu kali heula ya, istirahat heula lah. Ikang meni panas kieu geuning ih. Meni iya kitu udah teu musim salju meni panas kieu ih. Musim salju. Hareudang. Ya beda. Lain urang di itu mah sok musim salju aya kieu teh. Oh, tong disaruakeun Ya meni atuh. panas. Ya, engke aya kipas di jero mah. Oh nya Kang, nya urang di Arab teh mau oleh-oleh jeung Akang. Pangabeuk di Akang. Oleh-oleh naon sih, Neng? Oh nya pokoknya spesial di Arab. Oh, meni repot-repot padahal mah Neng Uy Iya, ge geus naon. Oleh-oleh jeung Akang, nah pangabeuk di Akang. Nah, tuh. Ah, iya. Duh, Neng, elah anu kos kieu mah di dieu ge loba. Oh nya beda ya, putih Arab. Bauna ge beda. Bau naon sih? Ya pupuk nage ya pupuk onta eta nage pupuk nage. Oh, tai onta. Tai onta. Beda jeung di Indonesia. Oh, ya, oke, di dahar lah. Ah, nya geus nya. Heeh. Heeh. Mahal gitu bangsa kieu teh jualan bawa uning nya geus kurang dibawa. Ya Kang. Ai budak ka mana teh teu katingali? Eh, heeh, geuning nya. Tadi mah aya di dieu da. Eh, aku basah. Kadi jang, kadi jang. Aduh. Aduh, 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 aduh. Kang. Jadi anak kurang geus gede. Heeh. Nya 10 tahun. 10 tahun ditinggal ke Saudi. Heeh. Geus gede nya. Geus gede, geus boga kabogoh ayeuna mah. Ah, piraku. Heeh. Geus boga kabogoh, geus beger. Heuh, teuing. Heeh. Hah? Geus boga kabogoh. Heeh. Emang disunatan gitu? Can bapak. Atuh mun geus gede kitu can disunatan keneh wae ai maneh mah. Nya apan cenah hayang Umi hayang nungkulan, ari disunatan cenah hayang nungkulan. Kan Umi kamari mah can menang balik, kudu 10 tahun wae di ditu karak bisa Ya, balik. kalau 10 tahun lah balik. Nya geus atuh ayeuna langsung sunatan we. Heeh, nya ayo, mumpung Amin lagi aya di dieu. Ya, nya geus kudu daek disunatan nya. Hayang nangkep naon mun disunatan. Hayang naik odong-odong yang si Juju. Odong-odong si Juju. Ya, Kang, ai si Juju saha? Eta parawan anu di eta tadi lembur sabelah. Manehna kan resepeun ka budak eta. Oh, heuh nya geus kaji lah jeung si Juju jeung saha nu penting daek disunatan heuh. Geus gede kieu tuh udah karak disunatan. Heuh nya geus. Ya, Kang. Tong lila-lila lah urang ayeuna aya ka tatangganya. Aya kabejaan, nya teu nanaon lah. Heeh, tong dililakeun nu penting mah ayeuna disunatan, ulah ngondang-ngondang tatangganya. Heeh. Hah, kebetulan jeung kala rumput. Assalamualaikum. Salam. Aduh. Aduh, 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 aduh. Kunaon ibu-ibu? Oh, nya ieu uning. Heeh. Meni pangling teu wau. Hanya heeh lah, urang kebaik di Arab 10 tahun. Ya. Ibu, urang aya niatnya isukan daratan, datang si Ubed. Nya tong teu datang eh. Nya. Kajian ah teu kudu ngaplok sagala, nyaho moal boga duit. Heeh. Ya heuh. Nya tong teu datang pokona mah. Ibu kayak datang, eta datang deui. Tong teu pokona mah nya aya-aya tuh di ditu heuh. Ngadon daharnya. Nya ngadon dahar, naon geus da gableg duit mah ngadon doang heuh. Heeh. Nya geus nya, bang kitu we doang heuh. Nuhun ya. Nya, ayo. Ayo. Assalamualaikum. Salam. Eh, heuh poho. Geus balik deui. Heh, ibu-ibu. Ya, urang hajatna lain imah itu nya. Imah mana uning? Anu belah ditu. Anu urang kan imah loba. Oh. Lain itu doang. Heh? Anu paling ditu nyaho kan? Nyaho, nyaho. Heeh, eta kayak gampang lah itu nyaho mah. Engke diserok Kayak nanyakeun aja. engke diserok. Heh? Heeh. Awas kudu datang. Oh, uning geus lah, meni sombong meni abong-abong loba gelangna. Oh nya heuh. Oh, kabeuli da marane mah. Heeh, heeh. Datang, ulah henteu. Meni sombong ya, eh. Hai ibu-ibu, ayo rata-rata si Uni. Heeh, ayo mau ngamplop apa? Heeh, ngadon dahar we doang. Kita ngomong nama. Ibu-ibu lah, ulah ngarampok ah. Ulah, ulah ngamplop ulah, loba duitna ieu. Ulah ngeriweuh doang we di ditu nya, ngadon dahar. Ngadon dahar ya. Itu kan jam baraha urang mangkatna. Jam 5. Nah. Ayo.